Urang ala lauk. Selokan. Ih, gede oi. Aslina gede oi. Gede, Bang. Gede. Sinu ieu ieu. Awas, lak sukuna jalan eta, jero paralon. Kela dah hese oi. Dah hirup ieu teh. Ye. Aing oge. Lepas euy. Adieu manten. Awas, sukuna paralon mah hese, Mang. Oh. Ah, lak paralon mah hese atuh. Wah, aman sih. Aduh, kali ya, cina kali yangnya. Bedang. Menang lauk. Mas, makin jelas. Oh, lauk kena tuh. Tah, tah, lauk. Belak Ramona halikun, ah. Ah, masuk makan darat tu lah. Lumayan. Naik, Pak Eko. Ah. Aduh, ya Mang Guru. Udah ngadong nih. Menang lauk di Sumedang. Di kira di Mang Guru Ruswana, ya. Oke, kudu kadenya jeung dongeng, Mang. Beres lah. Lumayan, udang goreng.